Allahu Akbar. Ji non tong jiga nu sentimen ka aing teh. Lo sentimen jiga nu geuleuh urang iseng sok jadi lah. Tuman teuing ka aing tadi nyuntrung-nyuntrung sok. Tong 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 kitu tong kitu. Tong kitu tong heureuy tong heureuy. Nah teu sieun Pak Haji. Sieun naon? Haji mah nya ge kieu baheula mah Haji urut jago atuh. Urut jawara, Haji mah urut jawara. Jawara naon? Ganggaung werji tetap. Haji ayana tetap. Teu sieun diteluh maneh. Ya. Ujung sieun asa percaya wae ka Allah. Haji mah ya jeung jelema mah leutik, Haji mah tong boro jeung jelema satu galak satu naon ge ku Haji mau eleh atuh. Eleh kumaha? Apal dirinya ngalah gajah. Nah, geus antep. Naon sih jeung ngalah gajah? Ngalah gajah. Heuh, apal teu ngalah gajah? Nya henteu atuh. Tah, berarti eleh keneh pengalaman ku Haji. Eleh keneh ku Haji ngalah gajah, Haji mah bisa. Di kumaha? Apa ngalah gajah? Nya di kumaha? Wah, paling enteng ngalah gajah mah. Kumaha? Apal awi gomong? Ya apa? Tah, ngalah awi gomong. Nu kumaha? Awi gomong nu kolot. Cing panjang saleunyeun awi gomong teh. Tuluy tah awi teh balur ku gaji. Si awi teh balur ku gaji. Pan jiga ngora. Nya, tuluy tah lamun aya gajah teh song ka gajah teh bikeun. Tuluy dihakan teh ku gajah teh. Tuluy tempo dicapek panteas awi teh. Tuluy dilegleg. Nepi ka bijil deui tina bolna. Nepi ka Malang karinanggung eta teh gajah teh. Waduh, roroesan ditanggung teh atuh. Kitu we ditanggung teh tah. Sabaraha urang teh tanggungna nya kuduaan. Kabawa nya tah henteu. Tah haji mah kitu we. Mata ulah wani-wani ka haji, apa ngalah kulit maung? Tah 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 tah. Anu maung loba pengalaman. Ngalah kulit maung nya gampang paehane maungna. Tulis sisi tah. Tak ieu salahna jelema ayeuna mah. Ngalah kulit maung, maungna dipaehan teu meunang teteh maung teh binatang terlindungi. Dilestarikeun teteh maung teh. Haji mah ngalah kulit maung, maungna mah ngere hirup. Ya kitu haji. Kumaha? Gampang. Apa lauk emas? Nya jijikan lauk emas ini maung. Heuh, lain apa lauk emas? Nya apa lah itu lauk emas mah? Apa kangkung? Itu jauh-jauh. Heuh, apa teh? Nya apa? Tah lauk emas jeung kangkung teh blender. Nepi ka bubuk. Tuluy tah hijikeun nepi ka bubuk. Teangan maung, song nebikeun ka maung. Tuluy tah ngalimed teh maung teh ngadaharsan. Lauk emas jeung kangkung teh wah nepi ka bea. Tuluy kabokina teh teh. Tuluy tungguan weh apan pangaruh lauk emas jeung kangkung mah tunuh. Nya tungguan nepi ka sarena eta maung teh. Tuluy sare maung teh tah tempo sare ngalah kulit maung mah. Di kumaha? Ini urang teh ka tukang pan maung mah sok sare teh kitu ngareko. Tah buntutna teh sok ngamaya ka dieu. Jejek buntutna teh ku urang teh. Jek kitu tah. Jejek buntutna teh. Hudangkeun maung teh. Hei hei hei. Tuh tarik teuing. Hei maung hei hudang hei geus burang. Tah tempo hudang ngareret ka urang sentak urang teh. Hoya celeng dagingna mah ka itu. Kulitna mah ngalumbuk ka jejek ku Pak Haji buntutna. Kitu. Eta teh bener Pak Haji. Bener kali nyokot kulitna teh jang. Ai maungna hirup we maungna mah. Eta di teangan eta maung ku Pak Haji. Tuluy keur siduru we da tiris eueuh kulitan. Hebat teh sangkanya. Apa ngalah bagong? Pengalaman. Aya jelema mereka kakak aing eleh ku jelema euy. Pengalaman di kaki ieu. Apa ngalah bagong? Kumaha ditembak lain. Ngalah bagong ditumbak lain, ngaroga halak kitu mah tuh. Kumaha apa tamang? Nyaho tamang mah tah, neangan tamang segede peureub segede leungeun. Tuluy cing panjang tamang teh. Tuluy tah tungtung tamang teh. Talian gaji di dinya. Gaji deui, gaji. Gaji deui, tamangna balur deui ku gaji. Tuluy tah tempo aya bagong, song ka bagong teh. Tuluy dihakan, dihakan ku bagong teh jang dihakan. Tempo dicapek pan tamang mah teuas. Tuluy kaisingkeun deui. Tah ku baturna teh didahar deui teh jang. Tuluy we kitu kaisingkeun ka dahar deui ku baturna teh kitu we kitu 30 teh sakali narik teh. Ditalian ku Bah Haji mah sakali eueuh tas be eta we dipake ku Bah Haji. Tinggal ngajingjing. Haji gelo mah ieu mah. Kakara aing eleh euy. Teu bisa ngomong ke aing nya. Naon nya euy. Apa ngaraorai? Haha, iya iya. Ngaraorai. Apa? Ya gampang diteunggeul we. Ulah, ulah teh. Ulah teh orai teh dilindungi. Di kumaha teh? Gampang ngaraorai mah apa kerupuk. Kerupuk. Nya apa? Nya apa? Tah, neangan kerupuk, tapi kerupuk mie teh nu koneng ning. Ya, tuluy. Tah, teangan liang orai teh. Tuluy, busek kerupuk teh dina liang orai teh. Tuluy, lulus ya. Oraina kerupukna beleguk. Oraina mah angere macok. Si goblok. Nipu ka haji. Nipu eta mah luas. Allahu Akbar. Ajar sia. Teu kenging ngabohong. Dosa teh. Dosa makanya gitu. Aduh, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aduh, teu meunang kitu, teu meunang kitu, teu meunang kitu. Teu meunang kitu, teu meunang kitu. Apa ngala keusik? Ah. Tah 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 kumaha ngala keusik tah? Ya ini teh kawalungan sia. Bangga-bangga teuing mah. Yang tereh mah ke material. Apa ngala bueuk? Kumaha? Neangan bueuk. Tewa kumaneh? Enteng. Apa ngala lauk? Kumaha ngecerik? Sia mah teu nyari. Lain teu nyari belegug. Jadi sia nu teu puguh mah. Maka jeung ngala gajah ku awi. Lain-lain si teh ngala maung ku dok mah jeung kangkung. Naon si teh? Ngajak lu si teh ka aing. Sok. Cuman teuing si teh, aing nu katipu mah jelik. Bina-bina teuing si teh ka aing teh. Teu ngeunah atuh da. Naon ieu teh naon teu ngeunah da balag euy. Mah nya ngala gajah ku awi. Ai sia goblok ngala orai ku kerupuk. Ieu teh naon ieu teh? Pisah-pisah atuh. Teu ngeunah aing. Maka jeung ieu. Teu meunang kitu ieu teh naon ieu teh? Geuleuh tuh da aing mah. Ajak gelut masalah. Kakara aing katipu ku jelema. Tukang tipu katipu teh ya. Apa ngala angkot? Angkot naon sih teh? Tuh angkotan kota. Kumaha? Ini ke terminal. Tuluy angkot geus abus di terminal, kunci terminal kumaneh. 100 mah ngajedog geuh di angkot teh. Mau jalan-jalan. Ngaco ini ya. Aing ge bisa tuh kitu mah. Kurang ajar sih teh bina-bina teh apa ngala kalapa? Tah. Kumaha naek ke jurig atuh. Bina-bina teuing sih teh. Tukang tipu jeung tukang tipu ribut den. Gelo banyak ieu mah ye. Bina-bina teuing. Meuni gegeran kieu sia teh hirup teh. Da aing mah gegeran aing mah. Pak Haji ge gegeran, paingan. Pak Haji gegeran, gegeran Pak Haji mah. Paingan atuh kamari Haji digegel anjing, anjing di tangan deui digegel deui ku Haji. Naon? Pan Pak Haji teh kamari digegel ku anjing. Pan Pak Haji teh gegeran. Anjingna di tangan gegel deui ku Haji. Daripada sia kamari kapalingan TV, sia mauk deui ka tetangga. Gegeran sia hirup teh. Itu kumaha itu jadi kieu itu gelut teh. Teu ngeunah atuh da. Make jeung kukurupuk. Orai nu leuleus kerupukna nya, oh goblok leuleus kerupuk mah tuh. Kerupuk nasi. Sia naon ngala bagong, make jeung ku tamang ditalikeun puguh da tas be. Bina-bina teuing. Kurang ajar sih teh. Apa ngala belut? Ieu teh ongko paseat be hayo. Di kumaha? Ngala belut mah gampang. Diurek lain, diurek mah paling hiji dua. Kumaha angkat galengna ku maneh. Ramai dinya kali nyokotan we. Goblok kumaha ngangkat teh sia. Beda-beda teuing kaji kudu ngangkat galang aing. Leh. Allahu Akbar. Merupakan jihad nu kieu teh si goblok jeung Allahu Akbar. Aduh. Haling oma, haling oma. Teu ngeunah aing mah. Kabina-bina teuing sia teh ka aing teh. Oma iraha tuh Cep. Kamalinaan teuing. Assalamualaikum. Sungguh terlalu. Gusti nu agung. Saya Haji Roma Iraha. Irama belegu. Dari grup kesenian Sok Nekat Group akan menyanyikan sebuah lagu Tong Raribut. Ai lagu Tong Raribut teh kumaha? Judi teong. Judi teong. Tong raribut, tong raribut. Gusti nu agung garelo mah ieu mah. Kaduhung ka dieu aing sakanu gelo ka. Kurang ajar sia mah jeung ngalagajah ku awi naon sih teh. Kurang ajar teu ngeunah tuh da. Haji Teo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lamun aya nu nyebat assalamualaikum teh kedah diwaler. Wajib hukumna waalaikumsalam betul. Pan aing ge kitu beleguk. Waalaikumsalam. Is teu kenging ngaheureuykeun agama. Teu kenging ngaheureuykeun agama. Lamun aya nu nyebat assalamualaikum teh jawabna waalaikumsalam lain haleluya. Nah saha nu nyebut haleluya beleguk? Kabina-bina teuing. Waalaikumsalam. Teu meunang kitu. Waalaikumsalam kumaha sia we belegug tah eta leres. Jurig budak mulanya nya. Aya naon ieu teh? Urang teh ayeuna teh nyaeta ngadaguan dunungan nyaeta rek meuncit jelema. Hah? Rek meuncit jelema. Alhamdulillah aya teu parantos araringsap mah. Aya tos puasa mah kitu kedah insap. Teu nyambung. Wah gitu deh. Nuhun nuhun mudik ka mana salira? Lain mudik. Rek maehan jelema. Oh, nya itu boga lemur mah tong mudik atuh biasa we. Si jurig. Dasar bolot si mah belegug lan belegug bolot. Oh, nu leres. Naon? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak maneh maot anjing. Bapak aing maot. Lain maot sia belegug. Bu, iraha maotna? Eueuh nu modar anjing. Hah? Eueuh nu modar. Bu, cikeneh eta. Bu cikeneh kamari mangkukna ngobrol jeung abdi. Aduh, sabaraha taun yuswana? Eueuh nu modar anjing. Kabina-bina teuing sia teh. Oh, atuh anom keneh sakitu mah. Aduh, si jurig. Eueuh nu modar anjing. Eueuh nu modar. Geus tong diceungceurikan ih. Saha nu nyeungceurikan jurig? Kabina-bina teuing sia teh ka aing teh. Angguran mah doakeun. Mudah-mudahan arwahna nu aya di alam barjah cing aya dina katenangan, cing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Kumaha sia we anjing tah kitu ngadoa sae. Kumaha sia we belegug amin amin ya Allah ya robbal alamin. Parah begini teh. Iya. Ieu naon ieu tuh? Ni sagala ditubruk. Buka tuh topina. Jadi kitu bubadug sia mah. Tah. Kitu mah bentes dibuka mah tah. Halo. Halo. Naon cenah? Jempe. Naon sih teh? Naon? Macam mana pula lah kau? Naon? Macam mana pula kau bulu tak bele itu kena sirah awak. Naon sih teh? Jeung ngomong teh kitu bebeledagan si urang mana maneh? Ah, ku tidak mengerti awak dari Medan. Oh, di Medan, betul. Oh, di mana Medana? Awak dari Batak. Di Batak, betul. Geus lila ya di Sunda. Hah? Geus lila ya di Sunda. Apa itu lila? Lila itu ikan ya. Ada ikan mujair lila. Eta mah nila belegug. Oh, teu ngartieun meureunnya. Sudah lama ada di Sunda. Hah? Sudah lama ada di Sunda. Ya kinten-kinten 3 sasi abdi aya di Sunda mah. Dijurig tanya bahasa Indonesia jawab Sunda. Saha ngaran maneh? Hah? Ngaran maneh? Nama awak. Heuh. Ucok Humarurung. Ucok Humarurung. Jeung saha di dieu? Sama adi awak. Saha? Butet Humaregung. Ieu Humarurung adina Humaregung. Oh, keluarga panas tiris meuh nya. Heeh. Heeh bener. Ari bapa maneh, bapa awak. Heeh, siga rantang. Siga rantang. Ari indung ya siga termos. Ari aki siga sia. Oh, keluarga perabot dapur nya ieu. Heeh. Bisa bahasa Sunda sakedik sakedik. Sakedik jurig lain sakedik. Heeh. Geus lila di Sunda, parantos 3 sasi ya biar di Sunda. Tapi meskipun awak dari Batak, tapi si abang ini karena kesenian kebudayaan Sunda si abang itu resep. Resep, jurig lain resep. Ya itu resep. Sabab si abang boga pemajikan ulang Wilanagara. Saha? Si Mimin. Oh, si Mimin, betul. Bisa kesenian Sunda, ya bisa. Lagu Sunda, ah, kalau urusan lagu Sunda meskipun si abang dari Batak, tapi si abang resep kena kesenian Sunda. Lagu naon? Si abang itu paling resep itu lagu Teng Teng Ing Eng. Teng Teng Ing Eng. Sapanjang aing ngadeg sirup kakara ngadenge aya lagu Teng Teng Ing Eng. Ah, kurang gaul. Lagu Teng Teng Ing Eng teh nu mana? Ah, Teng Teng Ing Eng masa aku tidak tahu? Nu kumaha yang begini? Teng Teng Ing Eng kunaon ngantunkeun abdi. Teng teuingeun anjing lain Teng Teng Ing Eng. Ka mana karep sia mah jeung Teng Teng Ing Eng? Teng teuingeun. Ah, itu Teng Teng Ing Eng. Geus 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 lagu Teng Teng Ing Eng sia teh. Tapi awak itu paling resep itu lagu Cangkurileng. Naon Cangkurileng? Nu kumaha? Cangku cangkurileng. Cangkurileng. Entrep dina cangkurileng. Eh, si belegu. Cangku cangkurileng. Cangkurileng. Entrep dina dahan kai. Lain dina cangkurileng. Ah, belegu kau. Lamun kainya dituarek entrep dina naon? Ini dina cangkurileng deui. Cangkurileng kan orangnya jujur. Cangkurileung mah entrepna dina cangkurileung deui. Lamun cangkurileung entrep dina entog dilodok. Oh bener euy. Terus lagu naon? Ah, tong lagu ieu sia mah tong lagu naon? Tong lagu Sunda. Lagu dangdut. Nah, kalau urusan lagu dangdut si abang orangnya. Bisa mana kecil. Lagu naon? Si abang itu paling resep itu lagu kopi dangdut. Kopi dangdut, betul. Bisa mana? Kecil. Nah, kopi dangdut supaya bapak hajat ngerti bere kopi ke bapak dalam. Nggak tadi oge. Dengan panayakan tidak ngerti.